wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sadayana anu berbahagia, manawi dinten ayeuna teh urang dinten meriahkeun kedua pengantin anu alhamdulillah parantos beres dina acara nikah, acara ngabesan ayeuna nyata terakhir urang acara saweran. Mudah-mudahan saweran ieu mangpaat pikeun kedua pengantin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa ki panggulu ku jaragan marak minti. Ayunan pika gambaran sampean jikut kungkung kajar-kajar babanjangan. Kasadaya kasakabeh kanu anom kanu sepuh kanyi panganten sepun pun sepun kagungan kanu gaduh lembur tabe kanu gaduh bale amit kanu gaduh bumi. Maaf kaki juragan ada dikukus kumian putih. Menyan sasalamek maka nganteng maka ngangsang. Anggulung putih kaluhur kasanang bayu kasang ratu kasanagraha kasang raja kabatara kabatari. Mangkanan yang ngan dewasa dinamerlum licek dewa nganabi bale panaman kebeljayana. Kagungan kanu gaduh lembur tabe kanu gaduh bale amit kanu gaduh bumi lebet kembang amis buana lebet perampai mendap-endap rakit teis akar dandi rakar bimbing salumpitna kasingkuang rina karpinang kumayungan mayungan disawer kubias berun putih bias berem timprang kusikaratet raja nu mulia buncir lait loba duit loba picis loba emas sepun sepun sebulan anjen ngidap dua bulan anjen ngibun tilu bulan anjen ngacain opat bulan anjen ngaherang lima bulan anjen ngarupa genep bulan anjen gumulung tujuh bulan anjen usik delapan bulan anjen malik salapan bulan anjen usik gumelar kalam dunia poe panjang poe pendek poe penyiraman badan sepu ngaronyok jeng nudenok nyabaris jeng nugelis ngabendreng jeng nugoreng ngajajar payung delapan payung tilu nungaliung payung suji numayungan mayungan sararea teda agung panjang umur arana panganten anyar ngalalau kiwalungan menang bogosa tempat dari bogoh kanu mayungan mayung bari ngalalebetan rampes pakel buah manggarang sadan buah delima manggarang pes gerap bangku nyepangat yang gerap terima abdi nyawer parantosan bila menaikkan hidup kamu kembali ya tes tak itu kata si abdi bila itu fikir hidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lanjut ya ayo.